Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng simkuring pun akang boy sapagodos. Nyatana dina dongeng pasosore dongeng Sunda. Tangtosna dina danget ieu Kang Boy. Senja bidangkeun hiji jejer dongeng Sunda nyaeta Si Jalu Teuruh Cio. Yuk kasadayana baraya mitra sapagodos juang dangukeun kumaha drama-drama anu bakal kajadian dina dongeng ieu. Yuk juang dangukeun. Rung gaskeun. Dina wanci sariak layu si Abah digegeroan ku si Ambu. Tangtosna piwarang maraban domba. Domba teh geus ereng-erengan di kandangna. Abah, Abahna ulah ngadawang wae di dinya. Itu domba geus ngereng wayah kieu. Sok atuh burukeun tuh geura paraban. Kehola tuh Abah teh kapan diukur ngasuh Si Jalu kan bae budak mah ditah anteng tuh kapan itu keur adu kaleci burukeun tuh pokoknya bagian paraban domba ayeuna teh Abah teh Sujang kumaha Abah paraban domba kudanya. Abi atuh didinya lilanya bah. Oh sok sing anteng wae didinya tuh. Si Ambu geus ngakuruan. Ari Ambu kemana bah? Itu di dapur keur olah. Mohon atuh Abah sok atuh ujang mah di dieu adu kaleci ya. Jeung ucing. Nah adu kaleci jeung ucing. Tuh ja Abah malaban domba kuda. Abah sok tinggal sok pun. Si Abah lempangna bari ngagandong leungeun. Tepo kana udud jarum coklat mah. Kalepus ngadeukeutan kanang domba. Berat domba teh dibere parab. Gubrag kana pamakananana. Tekos lila si Abah asup ka dapur. Tur ngadeukeutan Ambu nu keur olah teh. Si Ambu pok cumarita ngomong ka si Abah. Abahna aya dengekeun kula. Ulah sok dungang dongeng asal usul si Ujang. Kuring mah cer sanggup kalagitan si Ujang. Pokona awas Abahna. Lamun Abahna dungang dongeng perkara asal usul Ujang, kuring mah teu ridho. Tenang we atuh Ambu. Abah genot atuh da moal. Dungang dongeng. Geus waktuna. Si Ujang bakal apaleun ieu asal usulna ti mana nah. Pokona kuring mah can ridho. Can ikhlas pokona. Lamun kalangitan si Ujang. Tenang atuh Ambu. Ulah sok hariwang teuing Ek masak naon atuh ayeuna teh? Masak dongdo we. Kamari kapanan pangiriman anu nyatus. Ya. Aya kene kitu dongdo teh. Ambu. Aya we ieu. Ditempo dongdo nu dina katel teh. Sing horeng teh mading geseng kaayaanana. Astagfirullah Ambu. Geuning waktosna teh kapan deui ya. Atur nuhun ka baraya mitra anu parantos manco dina dongeng Akang Boy sapagodos.
Sakitu kapiatur tangtos senang kabaraya sapagodos sakali diingatkeun nuhun saninten buah saninten dicanda kaparapatan hapunten Kang Boy hapunten bilih aya kalepatan sampurasun.